Kaya pa yung tasorok madigamar ka na na. Naon ay ibaho yung halangan ka Allah na sa unaw-naon. Wawari Allah aduh di tenudohir. Ari Allah tenudohir. Kobla wujudi. Kulisa ini sakabay ang sakabay perkara. Memang ayah naon-naon Allah sura nu wujud. Coba nak ke makhluk Allah alu nu wujud. Kahan ku naon coba kira kenapa. Mau anu ngahalangan. Ita haku kihadal ismi. Karena nganyatakan ia ngaran. Lahu kagusti Allah ajali-ajali. Wabadan ni salawasna. Ta paduhuru makai dohir Allah. Datiun terbang sadar. Lahu kagusti Allah ta. Ayat dohir Allah terbang sadar ka Allah mah. Baru muktasabin. Anu teri kasab tete. Wala mustafa di nyilain di alapa ya dah. Wala mahlu nyilain di elatan. Kurma ayat akwan. Waduhuru akwan dohir akwan. Etanasiun timbul. Minta jalihi tina tajalina. Allah alik itu akwan. Eta dohir jelas tina tajali jelas na Allah eta akwan. Disifat tidur kan sifat dohir. Pakai patakun maka kuma bukti na. Ya akwan eta haji batang halangan lalu usia Allah. Aku ma ayat akwan halangan kalau.